no mah tayang nyawa eta kudu dipoging, kudu dipoging kabeh eta eta telung ieu kudu dipoging eta mah tayang nyawa pokona mah. Pokona mah nyawa kudu habis pokona mah. Tayang nyawa.
aja dia kudu bebas tina nyamuk. Tayangnya orang mah pokoknya nyamuk be aman pun. Aman pokoknya mah nyamuk. Semprot kape pokoknya mah sumpur-sumpur nyamuk. Tayangnya orang mah pokoknya mah. Pokoknya mah kayak nges poking orang ngopi bareng mah pokoknya mah. Ngopi bareng kayak orang nges poking mah kayak gampang emang ngopi mah. Sur sok sing alus nyemprotna sur sing alus pokoknya mah caritakeun caritakeun. Terima kasih sahabat Pajampangan Kulon telah menonton video sampai habis. Salam sehat, sukses selalu.